اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا nyanek ye salat maghrib sholli fardhal maghribi salasa rakaat Allahu akbar bismillahirrahmanirrahim. Aduh dalam hatina waduh aing lamun di dieu bae aing ya 3 tahun kebal keneh aing moal ka kawin berarti mangani aing geus sayang kawin guruna nampilingan diri itu kok goblok sia sholat kos gitu siapa paingan di lembur disiksa sia yang jadi imam ubus ya sholat ya yang kawin goblok sia. Masya Allah muridnya nyahuan guru nyahuan bahwa nyara sholat kos gitu tak iya oh berarti guru nyahuan balik deh isuk na macul deh terus yen empang deui geus menang 1 tahun mangkaning 2 tahun deui geus mudahin rada leuleus kita manggulan kayu kabelah ditu ketika di panggulan deui kiai blon cek nya ieu kayu tita dibawa ka ditu ketitu dibawa deui ka dieu boga pikiran kiai blon tampil deui ku kiai jager bae sia ka aing nyebut bolon adalah sabodoh ka neraka je atuh ulah. Nah balikan deui para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Aya hiji santri begitu ngajina bagus baca Quran hebat jadilah ustad jadilah kiai di pondok nangis ngajar ngaji ya. Begitu balik ke imah mulai hayang menguasai masjid kunyana dipilih imam-imamna termasuk nyana hayang jadi imam mulai rada kacau di masyarakat. Kedua manehanana hayang menguasai kekiaian berarti rasa takabur aya datanglah nyana ka kiai kolot barang datang ke kiai kolot maca Fatihah maghrib kan geus kolot kan rero kunyana didengekeun baca Fatihah na teu bagus beres sholat maghrib nyana ngomong Pak Kiai udah sekarang gini aja Pak Kiai udah nggak usah ngimamin baca Fatihahnya nggak bagus udah sadar aja dah iya ya udah nggak bagus baca Fatihahnya udah ntar besok saya aja yang jadi imam tak iya santri kakarak bisa ngaji doang isuk nyana ngomong gitu deh 3 poe berturut-turut jangan ngomong gitu deh akhirnya cakokolot dirinya ya goblok ya budak ya hayang jadi imam nu aya di digeser kunyana sakali deui sia ku aing tampili enggak tahu gua orang rawa pancing ka leuh pijang bener bae kaopat peuting begitu nyana ngimaman deui kiai kaupat peting kunyana dinasehatan deui kiai eta ku jawarai tampiling kabur lo jangan ada di sini bukan begitu ini kiai tua ini udah enggak sah, bacaannya enggak bagus,
sah nggak sah ini urusan gua, lu yang baru datang mabur sono. Akhirnya kulantaran ditampilingan sombong garep kieu tuh. Yana balik deui ka imah kiaina ka ditu ka guruna. Cek guruna kunaon sih eta bararengep sabede kieu? Tempeleng kiai kata. Siapa yang tempeleng? Orang kampung. Atuh sia lamun ditampilingan ku urang kampung berarti teu beres hirup sia. Cicing deui di dia hirupna. Cicing di dia sia. Ulah balik 3 tahun deui. Waduh kiai mangganing kula ieu pan geus jadi geus bisa ngaji naon deui ja alfiah bisa johar maknun bisa mantek bisa ngaji fikih bisa fatuminah geus bisa 3 tahun sia cicing heula di dieu. Ulah waka balik. Ulah waka berarti aya kekurangan di diri sia. Akhirna ngaladen ka guruna. Nah, kuari mah lain ngaji fikih, lain ngaji alat. Jadi ku guruna titah macul beres macul sasawah gali empang tas gali empang nyana kieu bae guru nyiksa aing ceknya sia. Aduh aing disiksa ku guru barang keur ngeujeuna ngomong gitu tak keur disiksa ku guru deui tampilin goblok sia. Emang aing nyiksa sia tolol sia. Nyahueun tah bahwa nyanda teh boga pikiran disiksa ku guruna nyahueun. Nah, nya kieu salat maghrib sholli fardhul maghribi salasa rakaat. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, dalam hatina waduh aing lamun di dieu bae aing ya tuh 3 tahun kebal keneh aing moal ka kawin berarti mangani aing geus sayang kawin guruna nampilingan di ditu kok goblok sia salat kos kitu siapa paingan di lembur disiksa sia yang jadi imam ubus ya salat ya yang kawin goblok sia. Masya Allah muridnya nyahuan guru nyahuan bahwa nyara sholat kos gitu tah iyalah oh berarti guru nyahuan balik deh isukna macul deh terus nyen empang deh geus menang 1 tahun mangkaning 2 tahun deh geus mudahin rada leles kita manggulan kayu kebelah itu ketika di panggulan deui kiai blon cek nya ieu. Ieu kayu tita dibawa ka ditu ketitu dibawa deui ka dieu. Boga pikiran kiai blon tampil deui ku kiai. Jager bae. Sia ka aing nyebut bolon. Nah. Iyalah kakarak sadar jana masyaallah. Ieu kiai nyahoan bae cek nya ieu ka hate aing. Aing sakakaler jaho ka kidul nyaho. Nah inget ke Syekh Nawawi boga minantu ngaranna Najihun begitu lempang Syekh Nawawi Tanara begitu lempang tuh di kampung naon gara Syekh Nawawi Tanara kadir ka mau di perjalanan ka aya pondok pesantren santrina loba Syekh Nawawi makan santrina ngan boga 11 12 saat eta ieu mah di dieu ieu aya 200 santri eta kan minantuna ngomong kieu di jero hate aing lamun di dieu mah ngaji meureun bisa ngaji santrina loba ditowel ku Syekh Nawawi lo boga pikiran di dinya bisa ngaji can puguh sia hate aing kanyahoan ieu kakara ge ngagerentes doang kanyahoan ge. Saya juga tahu Haji Asma artinya ada pengen ya. Pengen apa? Dan ntar berdua aja ngomongnya ya. Iya udah ketahuan lah, adalah. Tuh, kajawan. Nah, ya si murid 2 tahun deui mulai kuari Masya Allah. Orang guru lain semata-mata ngaji nahu doang, ngaji alat, ngaji fikih. Iya orang penting nama ya Allah ya Rabbi. Mulai kuari dibersihan hati tina takabur
tina ujub, tina ria, tina hasud. Geus kuring geus geunah. Salat mutatadina Allahu Akbar macam-macam. Manusia kan begitu salatnya macam-macam, tukang karung ka karung, tukang bebek ka bebek. Salat tukang bebek mah lain Allah, lain alhamdulillahirabbil alamin. Tukang bebek makan gitu. Tukang gabah gitu kayaknya, tukang sayur. Nah, lamun geus beres bersih, salatkan ka Allah. Nah, ieu ge jelema si santri teh setahun keduana geus mulai rapih ka Allah. Piceun ria, piceun ujub, piceun takabur, piceun hasud, piceun hubul jah, hubul mah, hubul mal, hubul riasa, lempeng ngaji baik. Ibadah ke Allah. 2 tahun geus bagus, 3 tahun geus lempeng. Mantap begitu dek balik 3 tahun dipanggil ku guruna. Sia kuari beusi dek balik menten naon ka ditu magahan ngaji di lembur. Lah embung lah kiai dek di dieu bae. Kamari mah sia geus hayang di imah. Kuari mah pan hayang di dieu. Nikmat ibadah ka Allah. Orang ibadah ke Allah mah henteu kudu di Mekah, henteu kudu di Madinah. Ja Allah nama eta-eta keneh. Bagi jelema anu geus wauh jeung Allah di Mekah jeung di dieu akur, di Mekah di Madinah jeung di dieu akur bae. Allah na eta-eta keneh ngaganjarna nu deuk nu nitahna Allah, nu ngaganjarna Allah mun wauh ka Allah akur. Nah, isi budak geus 3 tahun lantaran geus boga nikmat ibadah, kuari titah balik ku guruna. Balik geus ka ditu insyaallah ayeuna moal aya nu nampiling. Saurang ge moal aya nu nampiling. Pamit nyana ka guruna, ti guruna pamit langsung. Milu salat deui ta jeung kiai kolot teh. Maghrib milu salat babacaanana eta keneh kiai kolot, tapi dihadapi ku hati nu ikhlas, nikmat karasa. Sapoe 2 poe 3 poe ditanya ke kiai kolot, "Ceng, Aisyah di mana?" "Abdi urang dieu keneh." "Ke siapa santren di mana?" "Beja di anu, di kiai anu." "Masya Allah, Ceng." "Ulah ka mananya Cengnya?" "Kunaon?" "Ke isuk mah Ceng imam." "Ih ulah ente abah geus kurang pati sehat, coba aceng imaman ke isuk mah." "Ih ente mak kiai bae, kiai ente aceng coba pangimamankeun ye masjid." Akhirnya isuk mah tampil ngimaman. Begitu ngimaman nyana babacaanana biasa sakumaha keur ieu. Sapoe 2 poe 3 poe kapakelah ku masyarakat. Sanggeus kapake ku masyarakat ditanya, "Ceng, aya aceng geus kawin tah encan?" "Encan." "Mus aya niatan kawin?" "Aya niatan kawin mah aya ngan lah tuh saha nu daekeun ka kula tuh. Keur ieu mah keur kakarak bisa ngaji doang. Perempuan mana? Tepan gua wirid dah." Emangnya gua enggak tahu. Nih. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Idz qala Yusuf li abihi ya. Baheula mah kos kitu kuari mah teu. Nah, kuari mah kan teu. Lamun geus wauh ka Allah mah kabeh kan ngeunaheun. Ngeunaheun lamun geus wauh ka Allah mah. Lamun urang geus wauh ka Allah ya, santri bobogohan jeung awewe. Tapi geus wauh ka Allah moal hariwang. Kula sok nyontohan teh aya hiji santri kabogohna santri deui. Begitu duduaan di pos kamling. Hujan. Ngadeukeutan kan rapet. Begitu ndek dicekel kula laki. Cekal. Kunaon? Besi aya nu neuleukeun coba emak abah deuleuh heula besi hudang keneh. Titip pula laki. Udah tidur ya tenang dong. Di toilet. Kenapa? Besi aya RT, RW
hudang kena coba dideuleheula kabeh enggak ada pareman lampu pareman trek dempet begitu dek dipeluk Allah geus neuleukeun wih iya ya Masya Allah tak lamun nyaho ka Allah makan geuna izin ka Allah Allah meneleukeun bae urang duaan kieu Allah neuleukeun ya Allah coba lamun teu ka Allah gitu dicekel guys belah sini no megangnya jangan yang itu yang mana yang empuk-empuk dah eta kan teu jauh ka Allah ya lamun jauh ka Allah moal asa dideuleukeun ku Allah moal hariwang urang boga keyakinan Allah neuleukeun moal hariwang kajeun ka mana kajeun ku kumaha ge nah ieu tawaran kawin ku kiai daeklah kawin sanggeus kawin kakarek berpikirnya na Masya Allah horeng ilmu teh lain sakadar ilmu nahu ilmu alat ilmu fikih tetapi nu paling penting cicing di imah adalah ilmu batin ilmu jang ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala nu paling hese ya nu paling hese lain nungtun jelema tina teu bisa maca Quran jadi bisa masih kecil menuntun santri dari tidak tahu baca kitab jadi bisa kecil tatadina teu bisa maca Fathul Muin ditungtun ku kiai jadi bisa leutik tatadina teu bisa maca tafsir lantaran ditungtun ku kiai jadi bisa belum apa-apa nu paling hese teh nungtun santri nungtun masyarakat nungtun umat tina henteu nyaho ka Allah jadi nyaho tina nu henteu ikhlas jadi ikhlas tah nungtun eta nu hese ku ayeuna sakitu ibu-ibu bapak-bapak para hadirin jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah satu hiji perhatikeun urang hirup di alam dunia sing nyaho jalan sing hade jang balik urang nomor kedua teangan panutan kiai na nu bener-bener ikhlas nungtun urang tina teu nyaho ka Allah jadi nyaho nungtun urang tina teu bisa ibadah jadi bisa nungtun urang tina teu ikhlas jadi ikhlas mantap tingali tanutanana lamun masih keneh nukerkeun hukum jeung dunia nukerkeun agama jeung dunia ulah harap bahwa agama bakal luhur hiji di lembur urang di daerah urang di negara urang bahkan di dunia lamun masih kena tuker jeung dunia moal maju sakitu ala kadar malam ieu urang kukumpulan jang nyaho jalan eueuh deui hiji-hijina pondok pesantren jeung majelis taklim isuk pageto awas terakhir urang di jero rahim keluar ke alam dunia pepeta neangan jalan keluar roh urang balik deui cabut set lamun kuarina nyaho ka Allah roh urang bakal babalik ka Allah lamun kuari teu wauh ka Allah roh urang moal wauh jeung Allah maka roh masa geusna keluar ayat tempatna awak urang mah dibawa ka leuweung saha itu Kiai Asba paeh saha itu Kiai Haji Bahri paeh saha itu Lurah Modar saha itu RT Koit saha itu Haji Pendi ngejejes paeh kabeh ditutupan kan jadilah sebodoh ka neraka je atuh ulah nah balikan deui para jamaah